الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاجو جن سمان سمان سأبس أران جن كبه أندالك تنايتو المذكور قال تعالى ندو الله تعالى مهلور الله فإن لم تفعلوا من كلام تماري غاوي على رنجن كابه ما كان بركارا ذكروا عنه لتريتاكن إيئما لأزيكم كارانا أبسنا على رنجن كابه ولن تفعلوا جنوال ماري غاوي على رنجن كابه Dalika kana itu madukiro abadan salalawasna Liduhuri ijazihi karana dohir Ngapas kenana iya ma Itiradun eta jumlah itirad Fattaku mangka kudu takwa araranjen kabeh Bil imani kalawan iman billahi ka Gusti Allah wa annahu jeung sayaktosna itu Al-Qur'an eta laisa lain min kalamil basari tina caritaan manusia Anna ro'a rinaraka allati anu waquduhan nasu jeung ari suluhna itu naraka eta annasu jalma jalma waquduha jeung ari suluhna naraka teh eta annasu jalma jalma al-kufara tegasna jalma kafir wal hijaratu jeung batu Kasnamihim sapertikeun patekongna atawa asnamna itu kufar min hatina itu hijarah yani ngamaksud kami anasanyana itu nar eta mafrutatul hararati banget hurung jeng panasna eta nar tatakidu bima dukiro tatakidu panas jeng hurungna eta nar teh dikaidkeun kalawan perkara nu geus dicaritakeun La kana ridunya lain sapertikeun seuna dunya Tatakidu hurungna teh bil khitobi kusuluh wa nahwihi jeung bangsana itu khitob Jadi seuna naraka mah beda jeung seuna dunya lamun seuna dunya mah ngagugudag hurungna panasna teh kusuluh tapi seuna naraka mah hurungna suluhna teh nya eta jalma-jalma kafir jeung batu anu mana eta batu teh dijieun patekong dijieun sesembahan ku jalma kafir keur waktu hirup di alam dunya Oh indah eta dicawiskeun hay ategasna dicawiskeun lil kafirina fikeun jalma-jalma kafir yang dibuna anu ngabongkeun itu kafir biha kalawan ieu ma jumlatun eta jumlah mustanafatun jumlah mustanafah aw halun lazimatun atawa jadi hal lazimah Wa bashir alladhina amanu wa amilu s-salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar Wa bashir jeung kudu ngabubungah anjen Muhammad
Amir tegasna ngabejaan alladzina kajalma jalma amanu anu iman iyaladzina sodaku tegasna ngabenarkan iya siladzina siladzina amanu billahi ka Allah wa amiru sholihati jeng marigawe iya siladzina amanu kana pirang-pirang amal soleh minal purudi ti pirang-pirang anu pardu wan nawafili jeng pirang-pirang anu sunat anna ae tegas nabi anna lahum kalawan sanyanyana itu siladina amanu eta zannatin dipaparin kebun jannah ada iko tegesna kebun datas jarin anu ngabogaan tatangkalan wamasakina jang pirang-pirang tempat tajri anu ngocor minta hati anda pen itu jannah aita tas jaroha tegesna tianda penana tatangkalan itu jannah wa qusuruha jeng gedung-gedung na itu jannah naon al-anhar pirang-pirang bengawan wahangan ayal miyahi tegesna pirang-pirang cai pihaeta tetap di itu anhar wa naru sarang ari naru eta al-maudi'u tempat alladzi anu yajri ngocor pidina eta ladi naon al-ma'u cai lianna al-ma'a karana sanyana eta ma'a iyan haruhu ngaduk eta ma'a ayya piru tegesna ngaduk eta ma'a wa isnadul jari sarang ari nyarandekenana jari ilahi kana eta nahar eta majajun majaj wa isnadul jari sarang ari nyarandekenana ngocor ilaihi kana eta ma ayan har eta majajun majad kullama rujiku samang-samang sangarizkian kami kararan jenmi hatina eta jannah wat imu tegesna mere dahar kami kararan jenmi tilkal jannati tina eta sawarga min samaratin ti pirang-pirang buah-buahan rizqan karana ngarizkian kami qalu mangka ngucap itu ahli sawarga hada ari iya alladzi anu ayat tegasna mislima seperti perkara ruzikna ngarizkian kami anu agung min qablu tisami mihna aya qabli tegasna tisami mihna fil jannati di sarga Bita sabi samariha karena nyarupa kenana karena buah-buahan anu ayah di sawarga bi korinatin kalawan korinan waktu jeng kudunga datangkan anjen bi karena ima ae tegesna jiu ngadatangkan bir rizki karena rizki ayat tegesna ji'u ngadatang kenalaran jen birizki kana rizki mutasabiha kalawan sarupana iya rizki yusabihu nyarupana na iya buah-buahan ba'dahu kana sawarena iya buah-buahan ba'don kasawarena dey launan naonana launan warna'na waya talipu jeng beda-beda naon tum'an rasa'na walahum jeng eta tetap ikan itu ahli sawarga piha eta tetap di iya sawarga ajwajun ari pirang-pirang bojo minal khurti pirang-pirang bidadari wa goyri hajeng lianti itu bidadari mutoharatun anu dibersihkan min haidin tinahen wa kulli kodarin jeng saban-saban kokotor wa umari itu ajwajum mutoharun fiadi sawargana teta khaliduna langgeng wa umari itu adaran jeng ahlu sawarga pihaita tetap di itu jannah teta khaliduna pirang-pirang anu langgeng kabeh
Maki suna anu cararicing kabe abadan salalawasna layak nuna anu mana muaruksak araran jeng kabe walayak rujuna jeng mal kalaluar araran jeng kabe.